kegiatan itu euy. Gapoe ieu ngariung nempoan HP ngechat eueuh. Udah tongkrong si itu nu rangge nu ngechat lah. Heula mau liar naon ti dieu siga hayang belum. Ayo lah. Ayo sawah lah. Ayo. Nyaman deui banget euy. Ini loba. Saha atuh. Kita kemana rencana teh? Sawah we na karaca. Sawah baju bisain heula bajuna bodas sedok coba jomblo jauh. Oh menyusul. Mahal betul. Oh ini jalan tuh. Sekarang Kawana, ngatutut. Ayo atuh. Ayo. Ayo buru. Bagi situ lah kita. Sebelah meternya gitu. Itulah. Makan kecil mulai kita komen. Ini penuh ayo. Hiji bayar. Coba kita karacan euy. Ah, digane. Nanti. Oh. Yuk, bebas lah. Nah, tilu udah we. Kesung kadap masih capek. Oh, bebas. Ayo. Gaskeun lah. Loba. Gaskeun. Tadi gelubahnya dia heula. Wah, ada lowo euy. Nah, ada di dia yuk. Yuk, loba yuk. Yuk, hadiah. Kerek saya kenapa hiji? Hai, kita dari sawah si Komar. Hah? Iya. Lain. Banyak dah eueuh ieu jelema nage. Mana? Ka Bandung. Ada si teman ini galak mau bedog. Turunnya, ayo lah, turun. Alah. Alah acuban we. Kata ieu. Stop, Bing. Terus. Ai kamu. Dia ini robot berapa meter? Asik. Coba di bensin jangan. Coba. Buru-buru. Jangan cukup tanda. Tuh, herdang ge teh. Mar. Mar. Oi, ya dirinya. Ya teh sehat. Penting subuh. Di lockdown lain. Dek saha? Yang udah pulang kampung lain mudi. Ayeuna rek ka mana? Rek mau sawah kali nya. Beda dican. Beda geus dibuka baju sabari ngaran bedog atuh. Ieu hareudang teh buru saya tuping mati kita bedog we. Oh, heuh atuh. Basa teh nya? Heuh. Wah, ketinggalan gua pas Komar makan di Bandung. Di Bandung, Pak. Asli itu ayo sudah teh. Heh? Mau gitu. Ketinggalan eta mah. Kan ngopi ku saya tah nya. Heeh. Oh, teh situ basionan dulu ke Babur ka gitu. Hah? Hei, bang, kenapa nih gininya? Ya, atuh. Halus stres. Ayo tuh kerja na. Wah. Asik, 2 3 kali. Bayangan sawah. Komar. Bayangan sawah aing lek kada dipulenya. Cok sari. Ada Cok ya. Ketekan di bayi. Sawah jadi lendung kieu. Nang
naonnya pejuh teh. Lugu teh karaca. Lugu teh karacaan beli alaan. Tah ieu sendalna aman pejuhna nya euy. Kok aing mah betul geus sendalna. Tekan. Jadi. Cuy, waduh euy. Balik anjing lah. Oh, nang saya sawah-sawahkeun. Ah. Si Komar, balik kan itu mah, ayo. Ayo. Balik Komar geus. Orang pada pokok tadi. Hah? Iya atuh. Komar mana teh? Oh, euy Komarna. Cina, bisi-bisi eureun di ditu. Pilihan bisi eureun. Aya di imah kitu euy. Bisi. Balik meureun. Kayak balik ka mana jalan. Euy. Ayo, aduh euy. Hah? Sedap tuh dia alungkeun urang di situ tadi tuh udah melongkeun. Ah. Ayo. Tuh ya tuh. Coba teh bisa di deui sih Komar euy. Sampoan sa Komar tepok bisa deui. Turun teukeun di dieu. Ayah hiji yuk, ayah hiji. Kita kan bisa untuk di sini. Yuk, ayah dari orang. Yuk, ayah sebelah di dia mah yuk. Yuk, saya yuk. Bawa we. Yuk, saya pai. Yuk, cidai lu orang, cidai. Apa pai gua? Cidai lu orang. Buru-buru euy. Ayo euy, cidai mana yuk cidai? Ayo. Aman yuk. Balik. Mana euy sayang? Geus, balik. Kami tarik lupa. Kamar deui. Hah? Tadi teh ka ditu tuh karege nanjak, emang ai naon gitu? Ini ke dia. Oh, sok. Dia kana diupnya. Ai naon gitu? Hah? Ai naon? Di sawahna yang di amu. Oh, paingan bieu teh kurang kerung ningali ka luhur beun teh. Ini bahasa ini euy. Nang ieu seratnya. Sok. Oh iya, tuh langsung ngerupiah lah. Nah, kemana? Pasti. Jarum coklat. Sendal mati alung-alung, aduh. Disebut yang bejar paling ngasih Komar. Suatu waduh sudah. Barelok. Yo bereg. Ini kana bisa di deui ka dieu. Iya, karege nanjak pisan. Tadi Dia mau mau bedog make baju deui. Goreng patut teh deh, gede ambak Komar teh. Yang beledog. Buuk beureum sia. Rokok Nuhun bata. Gatutut. Nyesap Kang, ngiringannya. Sok. Iya balik lah. Mesti kemarin dengan saya. Nah, iya-nya. Ayo, siap. Ya. Ayo, siap. Ayo, siap. Ayo.